Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi kiku pasal sawiji. Yajib wajib apa saumu Ramadan puasa Ramadan bi ahadi umri homsatin kalawan salah sawiji. Pira-pira perkara kang lima ahaduha utawi salah sajine homsah. Iku bikamali Sa'bana kalawan sampurna bulan Sa'ban. Salasina tegese 30 apa niyaman dina. Wasani halanti kang kaping do saking homsah iku biru yatil hilali kalawan ningali bulan pihakiman ing dalam hake wong roahu kang ningali siman ing hilal wa ing kana lan sanajan ono yakman iku pasikon pasek wasali halanti kaping telune homsah iku bisubutihi kalawan aina tetepe hilal pihakiman ing dalam netepaken hilal pihakiman ing dalam hake wong lam yarahu kang ora ningali yasiman ing hilal bi adli syahadatin kalawan adile saksi warabi halanti kaping papat ayeuna homsa iku bihbari adlin kalawan pawarta wong adil bi ihbari adli riwayatin kalawan wartane wong kang adil ngariwayatkeun mausukin bihi kang kapi andal sapa bihi si adil sawaun waqa'a iku papada waqa'a tumiba ya ihbar fil qalbi ing dalam ati apa sidkuhu benere ayeuna ya si ihbarnya amla anata ora sidku au ghairu mausukin bi atawa kang ora kapi andal apa bihi ya si ihbar. In waqa'a lamun tiba pil qalbi dalam hati apa sidku benere ihbar wa hum iswalan ti kaping 5 ne homsah iku bidon niduhuli Ramadana kalawan yang kamanjing bulan Ramadan bil ijtihad kalawan ati-ati pi maning dalam wong istabah kang ayeuna saliru alai ngatos iman opo dalika mengkono-kono duhuli Ramadan. Ia pasal pima yajibu bisyam menjelaskan perkara wajib ngalaksanakeun puasa. Yajibu saumu Ramadan biadi umuri homsatin ahaduha bikamuli sabana salasina yauman. Wajib puasa Ramadan ku salah hiji tina 5 perkara. Salah satuna bikamali Sa'bana salasina yauman ku sabab sampurna bulan Sa'ban 30 wajib ayeuna puasa Ramadan keuna kewajiban sabab bulan Sa'ban geus sampurna 30 da teu aya bulan Hijriah lebih ti 30 berarti lamun liwat 30 berarti masuk Ramadan tanggal 1. Aimina ru'yati fi Sa'ban tegese di ru'yat heula bulan Sa'ban jumlah 30 teh. Qalat Aisyah radhiyallahu anha kana Rasulullah yatahaffadhu fi Sa'ban ma la yatahaffadhu fi ghairihi. Ya, Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngaraksa kana bulan Sa'ban kitu nya. Ngaraksana Kangjeng Rasul karena bulan Sa'ban teu saperti ngaraksa karena selain bulan Sa'ban hada dalilun ala anna ikmali Sa'ban salasina yaman minar ru'yah la minal hisab ieu hadis teh jadi dalil kana sampurnana bulan Sa'ban 30 poe minar ru'yat tina hasil ru'yat bulan Sa'ban sok diru'yat heula ku Kangjeng Rasul ningali heula hilal idenya la minal hisab sanes tina hisab perhitungan palak bulan Sa'ban. Jadi bulan Sa'banna di hisab di ru'yat heula. Hiji. Wasaniha bi ru'yatil kaduana tina nu 5 nu ngajadikeun wajib puasa Ramadan teh bi ru'yatil hilal sabab tos ningali bulan tanggal hiji lebih ti 2 derajat. Hilali Ramadan tegasna hilal bulan Ramadan. Pihakiman di hakna jalma nu ningali kana hilal wajib jalma nu ningali hilal Ramadan wajib puasa poe eta poe isukana lamun pek ayeuna jam genep ningali hilal teh berarti dijatuhkeun poe isukana teh tanggal hiji Ramadan wajib puasa wa ing kana pasikon sanajan eta jalma nu ningali kana hilal teh jalma pasek wajib puasa wala buddha miru'yatihi lailan misti ngaru'yat hilal teh kudu waktu peuting wala asaro li ru'yatihi naharon teu aya pengaruh ngahilal ti beurang
karena aya hadis Nabi sumu liru iyatihi wa abtiru liru iyatihi. Sumu kudu prak puasa ranjeun kabeh liru iyatihi karena ningali hilal bulan Ramadan. Wa abtiru liru iyatihi buka ranjeun karena ningali hilal bulan Syawal tahnya. Jadi Ramadan di ru'yat heula berarti tos katingali bulanna berarti jatuh puasa poe isukanana tanggal 1 Ramadan. Wa abtiru buka poe terakhir tah ningali hilal bulan Syawal berarti poe isukna teh tanggal 1 Syawal. Pain guma alaikum maka lamun katutupan eta hilal pakmilu iddata sabana salasina yauman maka sampurnakeun ku aranjeun kabeh hitungan bulan Saban 30 poe. Ayasum kulun minkum walatur kulun minkum. Nah, qauluhu liruyatihi fi istihdamun ieu pangandika Rasul liruyatihi bade istihdam kalebetna. Naon sababna li anna domir fil awal domir dina anu awal liruyatihi nu awal aidun ala hilal Ramadan kembali kana hilal bulan Ramadan liruyatihi karena ningali hilal Ramadan wa abtiru liruyatihi karena ningali hilal bulan Syawal eta bade istihdamnya. Qala mudabigi wala mubimana ba'da ay ba'da ru'yatihi lamna cek Imam Mudabigi eta bimana ba'da ay li ru'yatihi teh ay ba'da ru'yatihi kudu prak puasa saatos ningali hilal Ramadan. Kudu buka pas saatos ningali hilal bulan Syawal gitu cenanya. Kama qalahu Ibnu Hisam fil Mughni seperti caur Imam Ibnu Hisam dina Mughni, kitab Al-Mughni. Gitu cenanya. Wasali sabi subutihi ruyatil hilal pihaki malam yarobian li syahadatin. Syarat katilu netepkeun ningali hilal pihakiman lam yarohu dihakna jalma anu teu ningali hilal seperti urang tarang ngaru'yat pan di mana tempat urang ngaru'yat di Pelabuhan Ratu. Ngaru'yat ningali bulan teh make teropongnya. Urang mah da teu bisa init ka itu. Maka urang anu netepkeun ayeuna ningali hilal netepkeun kana ayeuna tetepna tos aya ningali tos aya bulan 2 derajat bi adli syahadatin ku saksi anu adil. Itunya mun tos aya saksi anu adil nu tos ningali bulan maka pikeun urang wajib puasa da aya wakil urang nu ningali hilal langsung ka ditu. Sabara urang kuduna ay wahidun cukup hiji. Ya. Wa in kana roi hadidul basor sanajan anu ningali eta teh seukeut ayeuna paningalina. Wala budda min hukmil hakimi bihi maka misti naon teh hakim kudu ngahukuman kana tetepna hilal tanggal 1 non tetepna ayeuna munculna hilal anu bisa naon netepkeun kana tanggal 1 Ramadan eta di urang parantos diayakeun sidang isbat ku Kementerian Agama. Itu cenanya. Wa haraja bil adli al fasik kecuali ku ayeuna kecap adil jalma fasik. Lamun nu nyebutkeunna teh jalma fasik. Oh cek jalma fasik teh geus muncul hilal teh. Tah eta mah teu bisa. Ulah ngagugu urang kana eta gedoke urang teh puasa padahal teh jalma fasik, tukang wadul, tukang mabok, tukang aneh. Ulah diwaro eta mah. Wa haraja bi adli syahadah. Ya, kecap dikecualikan kucap ahli syahadah adlu riwayah. Ai tadi mah adil manehna nyaksian tara ngabohong, nyaksian teh bener-bener ningali adil adli syahadah eta mah. Aya di adli riwayah, adil ngariwayatkeun tara ngabohong. Saperti abid jeung imroah awewe. Awewe ngariwayatkeun adil moal ngawadul ngan manehna lain nyaksian. Teu nyaksian beda deui. Jadi anu kudu digugu tadi bi adli syahadatin saksi anu nyaksian langsung. Tak urang wajib puasa lamun narima ayeuna berita ti jalma nu adil syahadah nyaksianana. Tuh dina sarah ka itu salajengna. Wa alam annahu yasbutu Ramadan tetep bulan Ramadan ku saksi anu adil. Cek saksi anu adil teh
isukan tanggal hiji Ramadan da geus katingali di ru'yat bulan. Wa indal hisab al-qati ala adami imkan ru'yati sanajan nuduhkeun hisab anu qat'i kana teu mungkinna ru'yat. Cek hisab mah isukan teh lain tanggal hiji Ramadan, tetep anu kudu anu digugu anu dijadikeun patokan teh adalah ru'yat di dasari ku kesaksian anu adil gitu. Eta nu kudu dipake teh adalah ti saksi anu adil sanajan cek ayeuna beda pendapat cek hisab gitu. Nah, gitu. Hilapan limana kalau yawi faino doi pun pal yahfad cenanya. Eta teh cenah doi pal yahfad. Kama kolol muda bigi. Tuh, kolal margoni wa dalil iktifa fi sebuti bil adlil wahid masan Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma. Tanya, dalil cukup dina netepkeun hilal Ramadan ku hiji saksi anu adil. Masoha hadis anu diriwayatkeun ti Ibnu Umar radhiyallahu anhu, sir Ibnu Umar ahbartu Rasulullah inni ra'aitul hilala pasoma wa amara nasa bisiyamihi. Ibnu Umar gitunya nganyar Ibnu Umar nyarioskeun ka Kangjeng Rasul, ini saur Ibnu Umar kaula ra'aitul hilal ningali bulan. Gitunya. Nah, ningali bulan. Cek Ibnu Umar ka Kangjeng Rasul pasoma maka Kangjeng Rasul puasa poe isukanana teh gitunya. Wa amarona sa tuluy Kangjeng Rasul marentah ka sahabat bisyamihi kudu puasa poe isukanana gitu. Oh, cukup ku Ibnu Umar hiji saksi anu adil ningali bulan. Itunya. Jadi kalau ahbatur Rasulullah bilab di syahadah tegasna Ibnu Umar nyarioskeun ngabejaan ka Kangjeng Rasul yen tos ningali hilal teh eta teh aya bilab di syahadah ku make lapad syahadah gitu. Kumaha lapad syahadah aya wayak pipi syahadati ashadu anni ra'aitul hilal. Jadi kaya kitu bahasana teh nyaksian kana ayana tanggal ayana bulan teh katingalina bulan teh ashadu anni ra'aitul hilal. Kaula nyaksian sanyana kaula ningali hilal itu. Wa ilam yakul wa in godan min Ramadan sanajan teu ngucap wa inna godan sanyana paisukan bulan Ramadan. Cukup sakitu ge. Henteu nya kaula ningali hilal jeung sanyana paisukan bulan Ramadan. Teu kitu ge cukup nyaksian sakitu. Wa rabi'uha bihbari adli riwayatin musukin bihi. Nu kaopatna bihbari adlin ku baina beja ti jalma anu adil. Ngadil ngariwayatkeun anu dipercaya wajib puasa Ramadan. Qala azaya dipan baheula mancan aya media teh nya. Lamun aya sidang isbat oge can nepi paling radio meureunna anu boga radio nepi informasi anu teu boga radio mah gitunya. Maka aya beja tinu adil ngariwayatkeun yen poe isukan teh tanggal hiji Ramadan yen ayeuna tadi teh batur tos ningali hilal. Adil ngariwayatkeunna bener-bener patatalepa anu bisa dipercaya. Wa mislu mausukun bi zaujati wa jariyati wa sadiqihi. Cek Imam Zayadi mah sami sil jalma nu adil ngariwayatkeun teh pamajikanana mawa kabar tos di pasar. Oh, batur mah isukan puasa teh geuning cek pamajikanana teh. Bisa dipercaya ti mana batur bejana be isukan tanggal Ramadan. Oh, pan Menteri Agama sidang isbat anu ningali hilal itu ieu wa jariyati hitatangana sadiqihi babaturanana termasuk adil ngariwayat eta wajib puasa. Sawan waqa fil qalbi sidquhu amla sarwa wae ayeuna tiba dina hate kitunya sidquhu benerna eta ayeuna riwayat benerna eta ihbar amla arek ayeuna kapercaya ku hate urang atawa henteu eta ayeuna ihbar teh maka wajib puasa. Aw ghairu mausukin bi atawa jolna ayeuna riwayat teh ti jalma nu teu bisa dipercaya saperti jalma fasik
in waqa fil qalbi sidquhu ngan lamun tiba dina hate percaya kana eta ayeuna ihbar gitunya kana eta ihbar gitu maka wajib puasa Ramadan walida qala mudabigin da qaulil hatib wa yajibu saum aidan alaman ahbaruhu mausukin bi riwayah ini taqoda sidquhu lamun nekatkeun benerna wajib puasa ka jalma anu ngabejaan anu bisa dipercaya yen ayeuna tos ningali ayeuna hilal lamun nekatkeun benerna eta ihbar gitunya maka ayeuna wajib puasa Ramadan gitu cenah wa miswa bidoni duli Ramadan bil ijtihad piman istaba alaihi anu kagenepna perkara nu ngawajibkeun kana puasa Ramadan teh nyang kaasupna bulan Ramadan bil ijtihadi kalawan ijtihad heula piman istaba alaihi di masalah jalma anu saliru ka eta jalma dalika asupna bulan Ramadan keur jalma anu eueuh informasi teka tepi ku media teka tepi ku beja iraha-irahana asupna tanggal hiji Ramadan saperti jalma nu mana anu ayeuna teu puguh teu nyahokan asupna bulan Ramadan teh bian kana asiron au mahbusan jalma dibui di penjara eueuh informasi au mahbusan atau ditahan au gerim atawa jauh mencil kampung nana teh teka tepi ku beja tah eta kudu ijtihad heula samemeh netepkeun kana tanggal bulan Ramadan ngan boro-boro meureun puasana ge moal teh nyaho bulan Ramadan nu nyaho ge kana isukan bulan Ramadan ngantong diitung nu kitu mah da lain jelema batur paruasa manehna henteu batur saur milu saur batur buka milu buka lain jelema nu kitu mah doma mah batur mah ayeuna isuk-isuk puasa yang nyatu doma anu kitu mah qalahul mudabigi qala al-bajuri palau istaba alaihi Ramadan bi ghairihi linahwi habsin ijtihada itunya lamun teu puguh asupna bulan Ramadan teh saperti jalma ditahan ijtihada kudu hati-hati dina netepkeun tanggal hiji pain dona duhulahu bil ijtihad lamun nyang ka asupna Ramadan ku ijtihad soma prak puasa pain waqo mangka lamun ayeuna ternyata ayeuna pas kana tanggal hiji Ramadan paadaun puasana ada wa ila lamun ternyata lain bulan Ramadan pain kana ba'dahu lamun ayeuna sabada Ramadan ieu teh tanggal 2 Syawal prak puasa teh geus kaliwat Ramadan mah pakodoun jadi kodo wain kana qoblahu lamun ieu teh can asup Ramadan puasa teh ternyata geus dibuktikeun ti beja teh ningali kalender gitunya wa qalahu naflan eta puasa jadi puasa sunat gitu geus jadi ayeuna tiba kana naon kenyataanna mah wasama fi waqtihi in adrakahu wa ila faqadaun gitu cenah tanbihun wallahu alam bisawab al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin